ieu keur carita wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Urang nganter bobogohan ge sarua meunang. Atuh meunang. Aing nganter ku sia deuk aing deuk apel. Ngan aing sieun lewat kuburan. Banyak cinta sieun ih sok aya kuntianak. Aing lain ka dituna balik pan ke jam 12 jam 1 tah sieun. Geus lamun bener sia ngaku babaturan ka aing aing anteur geus ya. Tah rokok ji Samsu. Waduh. Kebeneran tah mah baraha. Aya nu kieu aing anteur sia boga duit teh aing nginjem heula. Allah. Nya minta dianteur nya nginjem boloon. Eh teh dah si aing ngerowang bae. Ayo dianteur, dianteur. Meunang bae tah. Geus atuh eta si Ki Zaid apel ngarendeng jeung awewe. Khalid nganter ka bagian padahal mah nya mah nepakan reungit. Bagian Zaid silih toel atuh geus puguh nya mah jelas-jelasan keur ngalamar neraka. Khalid anu nepakan reungit tetep bae ka bagian keneh bae. Eta batak sing hade. Sing hade. Masya Allah. Beda jeung urang birri wa taqwa. Zaid sia ka mana? Kukulintingan bae. Ngaji cenah ka Cilong. Pan kukulintingan bae. Motor aing kempes. Teu nyaho deui. Ayo nyaho ieu aing baturan geus berangkat kabeh. Atuh naik ojek bae. Bol sia. Aing boga duit bae teu kudu kukulintingan. Aing teu boga duit pugudaran. Duh, tapi aing aya ngaji bae. Eh ka dieu tah aing boga motor, boga aya aing moal ka mana kapake ku sia. Ji bener bener pake. Pake sia ngaji aing mah moal, aing mah moal. Motorna bae tah ajak ngaji ku sia. Bener ye, ye tah tah kuncina tah. Bensinna ayo tah duit tah. Nya bensinna nya motor geus atuh berangkat. Ki Zaid ngaji ganjaranana per huruf dibere 10. Komo lamun maham ka jero nama sampai ka 700 per huruf. Eta Ki Kholid nu ngijeman motor ge sarua teu beda ganjaranana. Masya Allah nu mantak di akhirat Ki Kholid ka sorga karaget. Eh sia ieu ka sorga ganjaran ngaji. Emang sia sok ngaji? Tilok. Pan sia boga ganjaran motor aing nu ngaji. Iyalah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Nulungan birri wat taqwa sarua. Masya Allah hayang ganjaran mangan bodoh mah terus. Ganjaran menang ai bodoh mah terus. Kan ganjaran menang. Sia ieu loba amat ngaji. Heeh, mun Bang, angkot eueuh, duit teu boga deuk laleumpang. Mobil aing teh pake truk, tah truk, truk. Ye, embung aing naik truk mah emang pasir. Gengsi aing embung aing mah kajian leumpang jeung naik truk mah. Lah, aya tah mobil aing tah kijang tah hiji, dua tah pake ku sia duaan. Ayo pake. Bener mah Haji. Ye, ayo. Emang Haji, ayo langsung nyaritakeun aing, aing mah aing sia mah sia. Teu ngaji Ki Haji mah nya mobilna diinjemkeun eta ganjaranna akur. Masya Allah ngan bodoh mah tetep. Itu tetep jatuh nyaho nya nama. Ngan ganjaran mah meunang. Sebab ari jadi ganjaran mah sebenarnya mah. Deuk jeung ganjaran mah nu mantak jalan ka sorga lamun nyaho mah loba jasa tuh. Sakumaha jalan ka neraka atuh loba. Nu mantak urang kudu nyaho ge ieu jalan sorga, ieu jalan neraka. Abeh ketika urang nyaho ka jalan sorga daek ngalaksanakeun. Ketika nyaho ka jalan neraka direm, abeh kitu kudu nyaho heula. Ulah sampaikan ka teu nyaho nu mantak urang ka wali-wali ge kudu nyaho. Ka wali-wali kudu nyaho, engke lamun teu nyaho kan bahaya. Bahaya lamun teu nyaho. Ka ulama-ulama nu ku urang dizarahan kudu nyaho silsilahna. Lamun teu nyaho engke bahaya. Aya nu jarah baheula ka hiji tempat. Tuh datang ka Abah. Dari mana sia? Tas di anu cenah tas darah. Sia nyawa eta kalau dijarahan. Teu. Ih, usah jarah-jarahna bae. Emang kunaon kiai? Eta teh urang wetan datang ka dieu garong. Aju datang ka dieu pae. Nah, disekep di dinya teh disekep, aju dikubur itu sia ganjaran garong tolol meureun. Teu nyaho silsilah mah kos kitu. Mentak sabara kali di dia aya nu nyieun zazarahan diulah ku kula langsung. Ulah teu puguh silsilahna. Kudu jelas puguh jelemana, puguh silsilahna, besi urang ngajarahan garong. Engke nu datang lain malaikat, tungtung nama genderuwo. Eta di kula mah jarah ka dinya ge emang ngahaja ieu mah kunaon? Kula mah supaya wahweh datang, pakong, kitu onam. Masya Allah karim. Pokokna mah iman ka Allah mun ditanya sasia pangeran? Allah. Beres. Sasia nabi sia? Kanjeng Nabi Muhammad aing mah geus pokona mah. Sakitu bae. Salat osok, osok aing salat sampai 5 kali. Sanajan aing teu husuk tapi aing osok. Puasa, aing puasa Ramadan osok sabulan. Aing kitu mah Senin Kemis segala mah tilok aing mah bener. Tapi aing mah diinstruksikeun ku Gusti Allah sabulan doang satahun eta mah osok. Zakat fitrah aing aing boga ngazakat. Teu boga tuh naon dari fitrahan wae. Aing boga mah ngazakat bae tuh aing mah terus. Atuh kitu kayak panen aing ngazakat. Dagang aing ngazakat. Haji jatuh aing enggeus bidug-bidug aing. Cenah segala anu segala sabodo pokona mah aing mah enggeus bae. Aing ka Mekah mantak ieu tiketna tiket moal dipiceun ku aing dibawa ka kuburan ku aing. Woi kira-kira si malaikat nanya tah tiketna tah aya tah. Aing geus ulah nyaritakeun bagus jeung henteu pokona aing pernah bae geus sakitu bae geus. Kumaha eta? Ulaika ashabul jannah, ahli surga. Ye, hampang jasa ieu we. Sabaraha poe kiai di sorga lain poe-poean, bulan meureun lain bulan-bulanan, tahun meureun lain tahun-tahunan. Sabaraha tuh? Hum fiha khalidun. Seneng-eneng nah di sorga. Masya Allah karim, ieu mah kudu arapal ayat ieu mah tenang jasa. Ngeunaheun jasa ieu mah. Masya Allah karim, ih tiis jasa. Ieu teh lalawanan nu tadi bejakeun ka kafir. Bongan nyana teh iman ka Allah, bongan nyana teh iman ka Kangjeng Nabi Muhammad teh. Asal iman ke pangeran Allah, pangeran teh iman ke Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Muhammad nabi terakhir teh bejakeun ka kafir. Ala anna jannata ma'azmi qadriha wa mahalliha yatawassalu ilaiha bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah. Bejakeun ka kafir bahwa surga sakitu poharana, bangunanana, situasina dan lain sebagainya, hese nyaritakeunana soal sorga. Yutawassalu ilaiha, bisa datang ke sorga bil amali sahli min ghairi tahammuli kulfah, dengan amal lu gampang, asal beramal bae pokona mah geus tanpa aya kesulitan-kesulitan, kahesean-kahesean beusi dianggap berat ieu ibadah ka Gusti Allah. Dijelaskeun ku Gusti Allah make jumlah mutarabah, la nukallifu nafsan illa wus. Teu ngaberatkeun aing ka saha bae kecuali sakamampuhanana, gerakanana bisa nangtung nangtung nyana, teu bisa diuk, teu bisa diuk ngedang, teu bisa ngedang nangkarak geus, teu bisa nangkarak ngukur tanah kubur kubur geus tinggal sakitu doang tuh kan. Kuari dipaksakeun supaya khusu, emang khusu babari. Hehehe, ustad ge teu bisa khusu. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Atuh saha nu bisa khusu? Jangan bisa khusu mah iwati ulama-ulama solihin, iwati wali-wali Allah. Sedengkeun kan jadi wali Allah teh emang babari kitu. Nyana kan nu bisa khusu. Lantaran khusu mapan kudu ulah aya masih wallah di jero hate teh, kudu ulah aya nanaon kecuali Allah karena khusu. Geus bisa ngahareupkeun, ngiheulakeun ruh daripada awak, teu pati ngurusan kana jasad. Hate bae ka Gusti Allah, eta lah jelema-jelema nu khusyuk. Modal urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabur. Hese jasa hese. Aing dikhusu jasa salat sholli fardhu. Allahu akbar. Terus bisa teman Allah Maha Agung. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Cak setan baru nih ya. Cak setan ayo geura husukeun Gusti, geura husukeun, ayo geura husukeun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ngadeukeutan setan slek. Ayo, ayo. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika. Cincin berem bagus. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Cincin. Cincin di jero ate cincin. Aya cincinan. Digulak-gilek ku setan. Eta buleut lamun dipelonjongkeun mah rada bagus. Oh, gosokan deui kakarak ge 2 kali ngagosokanana kan. Ganti-ganti yeuna ye naon karena batangna. Kamari mah kan ku perak coba bagus. Tungtung lain salat produksi cincin. Geus inget-inget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak setan dadah. Emang kos kitu salat urang. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah. Setan datang khusu nih ya. Cak setan. Sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Di pabrik aya angkateun barang. Geser saya tik eta. Geser saya tik hargana duh. Sakilo nanti lamun ditambahan di 100 nyana diberi. Nyana mikeun kamari kakarak 50 doang 100. Lah jadikeun bae lah. Jadi lamun sakintal teh ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Acak-acakan salat. Waduh. Allahu akbar. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Ndek ondangan sepatu meuli anyar bae kitu. Jang paparantin ongkoh. Eta mah geus kebel asana sepatu jeung nyeri dipakena di. Hayang nu rada nyaman bae sabaraha duit jang. Kelah sababarana mah masalah nu penting mah meuli bae lah. Isukan bae itu ka Tangerangna gitu. Nya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Salat sepatu. Jelema nama di luhur sajadah. Sajadahna ge bagus jasa menang meuli ti Mekah buatan Turki. Sajadahna di jero masjid. Masjid ge make kipas, make AC. Bagus luar biasa. Salatna make jubah, make sorban, udeng-udeng deui. Beuh, siwakna ge eleh bae leungeun mah. Mending gosrok-gosrok kitu. Pan poara eta deuleu zahir mah. Di luhur sajadah, di jero masjid, pakai jubah, pakai udang-udang, hate di mall. Atuh aing mah bisa nasa kitu. Kamari ge ngaji la nukallifu nafsan. Mang aing mah kos kitu deuk wae, penting aing mah salat bae lah pokona mah geus. Memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh. Daek bae heula geus. Adapun ka dituna engke tahapan-tahapan di sorgana. Tahapan-tahapan engke di sorgana ieu mah jelema anu khosyin di ditu. Ieu mah nu setengah khusu di dieu. Ieu mah nu salatna teu pati khusu di pager bae heulanan. Ulah ka asup ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan. Heueuh lah cenah ieu. Geus jeung embe sorga ge teu nanaon mah babarengan. Aing mah geus ngajar. Aing nemah jasa keur ieu aing mah salat teu khusu kajian aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah. Geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus. Dihareupeun sorga bae kebal-kebal Gusti banyak ieu di dieu bae. Dijore amat kabejana ka sorga mah ka sorga ngan di lapangan. Emang eueuh deui kitu. Atuh RS RS SS atuh lah gitu kan. Emangna Gusti pelit dan henteu pan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan. Mun kula teu di kasorgakeun berarti pelit tah Gusti. Kecek malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat. Bangunkeun nu bagus. Wah. Kan jadi ka sorga ieu aing sakieu ge teu khusus salat ieu cek. Aduh. Ilah la nukallifu nafsan illa wus. Atau emang bisa nangan sakitu deh kumaha deui teh dipaksa-paksakeun ge. Ge ieu kabehan ge lamun tita khusyuk atuh acak-acakan salat. Hese aing mah teu bisa khusyuk tetep bae. Hese bae tah khusyuk moal bisa sebab kudu ngaleungitkeun salian Allah. Aya nu bisa kitu wali. Salian kitu ulama solihin kakaraknya nama teger Allahu Akbar. Contohna nya nama ku teger-tegerna kahuruan Syekh Marufil Kurhi keur salat di masjid kemudian kahuruan nya nama teu lumpat. Beres wabah daratang kana. Emang aya naon? Ieu kahuruan teh nyaho. Masya Allah ja heuh teu teu nyaho cenah kahuruan. Salat kahuruan nyana teu nyaho. Urang mah kureungit. Reungit. Oh, pencak turun kabeh. Reungit ngomong, "Wet." Wet. Udah kureungit bae ge, bau besi turun kabeh besi. Ya Allah, ya Rabbi. Hutet. Da di tukang ieu eta naonan goblok reungit. Atuh reungit mah kalem bae ka teu bisa ieu mah kudu make jotosan-jotosan. Ah, budak. Eta teh khusyuk ngaranna teh salat kos kitu. Tetep la nukallifu nafsan illa wus. Ah, geus kudaekna ge geus alhamdulillahirabbil. Jalamun teu iman mah moal aya di masjid nyana. Moal salat nyana. Mun teu iman mah moal ngalawudu. Jaloba disagedengin urang teu iman mah teu daekeun salat nyana mah salat. Beuh pohara jasa. Ye, atuh malaikat ge nyatetan salat nyana geus loba jasa. Jeung teu nyahoeun malaikat maka salat nu khusyuk jeung teu khusyuk. Ya malaikat teh teu nyahoeun nyana mah. Ngan sakadar nyatetan doang salat, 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 salat. Enggak. Teu nyahoeun nu mana nu khusyuk nu teu khusyuk, teu nyahoeun malaikat mah tuh. Mantak laporan ka Allah tah lengkap. Ya Allah, ya Rabbi, ngeunaheun jasa. Ngan lamun endek memperbaiki diri ngabagus-bagus diri tentang ibadah ku aya bahasa wa amilus solihati di samping iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Wa amilus solihati lain sakadar iman tapi beramal soleh. Nah ieu nyaritakeun tentang amal soleh teh berarti kudu anu bagus sabagus-bagusna amal. Lantaran salat ge cek Kangjeng Nabi sallu kama raaitumuni usolli, salat anjeun sakumaha anjeun ningali ka salat kaula. Kangjeng Nabi teh katingali ku para sahabat gerakan-gerakanana jeung rakaatna zuhur, asar, magrib, isya, subuh dan lain sebagainya. Bentuk salat nama urang teh pati beda jeung Kangjeng Rasul, nu beda teh ngan sakadar batina doang. Ketika Kangjeng Rasul salat, cek Kangjeng Rasul wa qurratu aini fi shalah, be ketika salat teh lempeng kadeuleu jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka cek Kangjeng Nabi ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah 2 rakaat engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia, bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat Allahu Akbar, engke ku Gusti Allah bakal dibere rorongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat, malah urang mah eukeur bungah salat jadi henteu bungah. Urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem lantaran urang mah salat teh kakarak ge daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan. Nah, neangan coba kangeunahan kumaha ja Kangjeng Nabi manyaritakeun salat teh ngeunah. Ieu mah deuk memperbaiki sakadar iman ka Allah, sakadar iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal sakumaha parentah jeung larangan dijauhkeun. Nah eta teh geus asup kana ulaika ashabul jannahum fiha kha kholidun, ngan di sorga beda-beda engke. Mantap yang memperbaiki diri, mulai ngajinya na asup ke pondok pesantren kejeun teu sakola ge atawa dibarengan ku sakola, dua tak ngaranna. Teu murni tah mah. Kos kitu mah ka sorga hayang, ka neraka hayang. Ieu mah teu di ka sorga bae geus. Ah, mulai mondok pesantren, ngaji Amil, ngaji Jurumiyah, ngaji Alfiyah, ngaji Jawahir Maknun, ngaji mantek, ngaji Jamul Jawami, terus usul fikih dan lain sebagainya, ngaji hadis, tafsir, beres, neropong kana kemurnian, kejernihan kolbu kolbu ahli-ahli Allah. Kabita urang lamun nyaritakeun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar keur cicing bae neuleuh manuk piit, cet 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 cet, cerik Abu Bakar Siddiq. Ditanya ku sahabat, "Abu Bakar, kunaon neuleuh manuk meni ceurik?" "Inget ka sorangan." Kok neuleuh manuk sih inget ka sorangan? "Bahagia amat mun kaula ku Gusti dijadikeun manuk piit." Maknya Abu Bakar jadi manuk sih bahagia? Bahagia nama kieu, cek Sidina Abu Bakar, engke di akhirat teh manuk dibuktikeun ke ditanya kebelah dituna geusan manuk mah jadi lebu, euweuh hisab, euweuh naon. Ai Abu Bakar engke di akhirat kumaha? Ditanya tentang salat, beres tah henteu salatna, khusyuk tah henteu salatna. Wah, mulai tah urang, aduh, tadi ngeunaheun biasa. Sok rada ngarentet deui aing ye. Sina Abu Bakar nyengcerikan diri sorangan neuleuh manuk doang, hayang amat neuleuh manuk, cek nyana jadi manuk lantaran manuk mah paeh di akhirat jadi lebu geus bae, euweuh hisaban. Tapi pan Abu Bakar engke ditanya datang ke mana ieu memperjuangkan agama, datang ke mana salatna khusyuk, datang ke mana, sieun jasa harta-harta leuwih ti kabutuhan ke bakal ditanya ku Gusti Allah. Ieu Abu Bakar ieu sedih jasa, engke di akhirat bakal dihisab engke. Mantak kurucud ceurik neuleuh manuk ras ka diri sorangan. Masya Allah. Sidina Ali kieu bae di juru imah kieu bae, ditanya kapan ku Siti Fatimah pamajikanan, "Kang Ali benar mengalamun bae, sakieu geulisna ieu pamajikan masih dilamun keneh bae." Siti Fatimah pan capetan jasa pan euweuh deui nur siga Kangjeng Nabi. Siti Fatimah mapahna siga Kangjeng, seungitna siga Kangjeng, senyumna siga Kangjeng, capetangna siga Kangjeng, mantak menggairahkan. Ih, urang mun boga pamajikan kos kitu geus teu kudu nyandung atuh. Ieu mah deuk mah teu nyandungna atuh. Ditanya manyun bae, dibere ku dibere nah, komo teu dibere mah, aduh, udah isuk-isuk lain mangi kutang ngabeledeh bae. Eta urang aing nyandung bae kitu ieu pamajikan kurang saregep pasana ieu. Jatuh urang Lampung pararuti. Wah, beres. Coba Siti Fatimah, "Kang Ali, kunaon sing ngalamun?" "Henteu kunanaon." Lain kitu besi anu di pikiran tah ieu teh nanaon ieu teh aya nanaon-naon cek Siti Fatimah teh. Sup Siti Fatimah panggil ku sahabat nu saja. Iya, Ali katingalina merenung, aya naon ieu? Besi aya anu perlu dipecahkeun jeung dibantu ku kaula bakal dibantu. Saha nu bisa ngabantu ke perasaan kula? Aya kitu naon? Rumah tangga lain, soal ekonomi lain, soal perpolitikan henteu, eta mah kos kitu melah. Naon atuh? Kula mah neuleuh budak tuh lulumpatan lulumpatan ras ka diri. Aya kitu hayang kula jadi budak deui. Sanggeusna jadi budak memeh balik maning dimaotan ku Gusti Allah, selesai Ali di jero kubur teu kudu ditanya deui. Di akhirat geus teu kudu ditanya lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae. Ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui, cek nya teh hayang paeh keur leutik. Beuh, pat ieu mah geus kieu cek nya teh. Paeh di jero kubur bakal ditanya ku malaikat Munkar Nakir. Haju dihisab segala rupa amal-amal salat bakal ditanya khusyuk tah henteu. Tah ieu lamun ditanya soal salat bae ai pagawean mah pagadi pagawe tapi kan kahusu ka henteu. Nah ieu ieu nu jadi masalah cek Sidina Ali teh. Haju kapan lamun teh khusyuk wala tadrib biha wujuhana pan eta salat teh jadi pamonggol. Aduh, geus kiai tadi bae lah maningan nu. Aja jero teuing mah eungap cenah teh. Ieu mah keur carita klasifikasi. Jadi tahapan-tahapan manusia teh beda-beda. Sayyidina Ali mah ahli ruhani atuh beuh, Sayyidina Umar kitu keneh, Sayyidina Utsman apalagi, Sayyidina Abu Bakar kantenan. Eta geus caritakeun tah mah ka belah handap Tuan Syekh Abdul Qadir ka belah handap terus ulah-ulah naon tah Syekh Asnawi bae geus sakitu poharana, Masya Allah karim. Guru-guru urang anu geus teu nyaho naon ketika zikir ku ngeunaheun jasa. Lantaran urang mah pan ngarasa lapar teh beuteung urang. Urang mah ngarasa indah teh ceuli. Urang mah ngarasa nikmat indah teh mata. Lantaran make kena watek kapan urang mah mata indah mun dideleukeun kanu indah-indah. Masya Allah. Barang neuleu aya awewe semampai, mata akureun mantep banget. Ngongkong saya, aduh mantep. Susu nongol. Kahayang mata kan eta. Neuleuh urang negro, hideung amat jariji aing mah. Mata watak eta teh. Lamun dikembalikan ka nu geulis buatan Allah, nu goreng buatan Allah. Nyaritakeun geulis jeung goreng teh tama nafsu. Mun dikembalikan maka Gusti Allah bawa nu geulis bacan bisaeun ibadah, bawa nu goreng mah bisaeun ibadah. Sedangkan titah cinta teh kanu cinta ka Gusti Allah. Urang lamun dikitu-kitu bakal resepan kanu hideung. Je dititah cinta teh ka jelema anu cintaeun ka Allah, ulah neuleuh zahir, sakadar neuleuh zahir mah gampang. Urang kuari jadi jelema sugih aya di urang, gagah aya di urang, kasep aya di urang, bintang film mana nu ku urang henteu bisa dibeli. Zahir mah gampang, tapi nyana cintaeun teu ka Allah. Tapi lamun urang dititahan mika cintana kanu dicintai ku Gusti Allah, hararese kapanggih jeung nu hideung. Jelema nama hideung luar biasa, tapi maca Qur'anna sapoe sakali tamat. Ka jelema bager jasa menyapa luar biasa, jelema nama goreng di jero hatena aya ma'rifatullahan. Ieu nu dititah dicintai ku Gusti Allah. Engke anu bakal ngaluhurkeun agama teh pan turunan-turunan tinu cinta ka Gusti Allah. Sedangkan cak Kangjeng Nabi dek nikah mah tah pagpar bijati din teangan nu aya agamaan, ulah sakadar geulis. Mulai urangna cinta ka Allah, awewe eta cinta ka Allah, jeung teuing aing mah hideung ka jeung tapi di jero hatena mantep jasa. Mulai urang cinta digedeng gegereukeun ku batur. Heuy, sia kasep-kasep kawin kadinya. Heuh, maneh mah teu nyaho rahasia, capitannya lain lagi dong. Aduh, terus sia masuk aja ka itu di agama aja kacapitan. Lain deh itu di deuleu batinna, Masya Allah. Urang kawin lillahi ta'ala henteu neuleuh geulisna, teu neuleuh kayana, teu tapi neuleuh agamana. Borojol boga budak, Masya Allah, budak diajak nonton TV teu daekeun sebab timbul ti indung anu tatadina maca Quran bae, maca sholawat bae. Dibawa kurang nonton TV cerik, tapi lamun henteu nonton TV cicing. Pan aneh. Coba anak urang lamun di luar cerik, dibawa nonton TV cicing. Sial jasa tah budak. Masya Allah, tapi ieu mah asal di hareupeun TV bangun teu betaheun teh keluar bae, manehna mah betaheun asal diasupkeun ka TV, dihakeun ka TV teu daekeun. Masya Allah, bahagia aya naonan ieu budak. Mulai gede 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 saeutik nyahueun ka bahasa-bahasa alif ba ta sa jim dan lain sebagainya. Teu kebel haju bisa maca Quran, nikmat. Gede saeutik haju bae ngajakan bapakna narik, "Abah, abah, ayo ke masjid, ayo ke masjid, ayo ke masjid." Diajakan abah ku anak. Ji cak abahna, budak lain aing ngajak sia dan sia ngajak aing. Ji cak aing isin ye. Tuh, bari tatarik ku budak, "Ayo abah ke masjid, ayo abah ke masjid." Tuh, tinggal indungna tuh, budak ge tuh ngajakan. Ulah di TV bae. Oh nya, tuh di baheula kos kitu bae pagawean teh. Tuh aing isin-isin ke anak heulanan tuh ka anak isin. Masya Allah, ieu lain lalagaan. Nah, fasbar bizati din. Ieu keur carita memperbaiki diri. Emang bisa nanya lah kos kitu tetep baginya nama la nukallifu nafsan illa wus. Ah, urang nyaritakeun hakikat di makon hakikat jacaknya nanti hese. Nyaritakeun torekat jelema nu norekat di makom torekat baja teh hese, cak urang nu teu norekat hese amat, kudu hudang ti peuting, kudu zikir, kudu mandi dan lain sebagainya. Berat amat di makom nama hampang. Geus datang ke hakikat, jadi nyaritakeun hakikat anulah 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 anulah. Bo berat amat di makom nama aja hampang. Oh, nu diberatkeun ku Gusti Allah dengan bahasa la nukallifu nafsan illa wus'aha teh ieu teh samakom samakom. Bagi ahli hakikat teu berat cek ahli hakikat mah. Bagi ahli norekat teu berat cek ahli torekat mah. Bagi urang nu di syariat ja teu berat di syariat ge. Nu penting mah salat, puasa, zakat, haji beres. Khusyuk urusan wali tama kos kitu mah. Beres ya emang urang mah makom makom di dinya. Sia salat, bagaimana teu khusyuk? Ira khusyuk aing sih. Emang teu khusyuk khusyuk aing mah geus kos kieu kaayaan. Pokona ngan aing mah protes bae ka Allah mun teu mun teu ka sorga. Emang kunaon? Apan aing ngaji di Cilongok la nukallifu nafsan illa wus'aha. Dek dibawa ku aing ka hareupeun Allah ieu ayat ieu. Hebat jasa teh budak. Ku embung-embungna khusyuk burung. Kesimpulan nama jelema iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah beramal soleh disadiakeun ku janji Allah, lain ku amal, ku janji Allah sorga. Di sorgana hum fiha khalidun, breng arasup ka sorga. Geus puguh mursalin nabiyin, geus puguh para sahabat, geus puguh para aulia Allah, geus puguh para ulama, geus puguh para ahli thariqah, ieu ahli syariat ge wah bae arasup ka sorga. Lamun anu bobolokot ku dosa wayahna dianclomkeun heula. Ieu mah wayahna doang tetep ka sorga. Ulah waka nyaritakeun embung-embung ka neraka jeung hayang-hayang ka sorga, lantaran urusan ka neraka jeung urusan ka sorga mah urang contoh di dunia bae. Bakal nemah sorangan urang mantes di sawah dadabud. Ieu taneuh datang katuur bobolokot baju urang geh teh. Urang datang ka imah, barang datang ka imah pamajikan urang geus aya di jero kasur spring bed, geus pake sesengitan segala rupa. Cak pamajikan kakak ka dieu yeuh gegeran kula geus teu make calana calana aca. Kira-kira urang nu dadabud bobolokot takut taneuh wani henteu coba ka kasur? Hayo, moal wani. Ke heula kakak dek kukumbah heula kan kitu kajen kukumbah ge henteu ieu mah ka dieu kalalotor tuh teu boho bararau kieu. Ke kakak dek bebersih heula, dek mandi pakai sabun, ke pakai sesengitan kada kadinya moal kebal moal heueuh atuh teu wani nyana ka kasur nyana eta ge sakitu ge. Ieu ge sarua, Allah nyadiakeun sorga, barang urang datang ka ditu hayoh geura arasup ka sorga, sedangkan urang ge karasa di dieu odoh judi aya di aing, mabok aya di aing, korupsi aya di aing. Nyana ge mit heula ka malaikat, malaikat moal waka ka sorga kunaon dek dibersihan heula ku kula ieu, mangkaning dek dibelem. Nyana sadar sorangan henteu. Cak malaikat ka sorga we, ih teu pantes atuh menya ka sorga dadabud kieu cak nyana, tetep dek dibelem bae make seuneu jahanam. Jadi teu kudu hese-hese malaikat ge, nyana na sorangan nu hayang meuleum nyana. Percis kos urang mah tos di sawah, pamajikan urang ngajakan ka dieu yeuh, urang geus deuleu bener kutang geus nyengkrek, sempak geus aya di juru. Bae geus make naon heula cek ke mandi heula, mandi heula. Teu wanieun nyana, teu wanieun aing. Aduh, lamun nyana kadinya bae berarti belum. Lamun bener sadar tetep mandi heula. Ieu ge sarua, geus disadiakeun sorga ngan kulantaran dadabun ku dosa sadar nyana, ke aing dek mandi seuneu jahanam heula. Cek malaikat teu kudu, geus ka sorga. Embung, isin aing di ditu nangke bake geugeuyan ka aing kotor-kotor ka dieu cek nanti ke aing mah mandi heula. Jadi mandi sorangan nyana, ngabersihan sorangan, mata urut neuleuan si embah dikecerokan ku nyawa, malah disadiakeun beusina ditojosan ku sorangan. Mata kurang nyaritakeun Kangjeng Nabi aya jelema ngaguntingan sorangan, bener teu? Aya jelema ngungsun atuh emang ku sorangan bongannya anak pagawean sorangan tuh, ku sorangan dibersihan ku sorangan. Jasanajan SBY ge nya mantan presiden wah mandi mah ku sorangan tilok anu dipandian wah. Kukuna kuku so. Tuh, tuh, ieu kelek kelek atuh sorangan nya bebersih. Urang ge sarua di neraka teh ngebersihan sorangan. Mana nu leuwih panas dia? Ser, kurang panas asana ieu mah cenah ieu. Kebersihan sorangan ya Allah lantaran deuk diasupkeun ke tempat nu bagus. Nah, kuari geus bararagus kabeh asup ka sorga. Kumaha tadi sorga? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Barang datang ke sorga kabeh ge pan urang wararau. Wehehe, ente ku anak di teangan, waduh, anak ka mana bae ente teu kapanggih-panggih. Wah, salah ngomong teh budak. Waduh, anak teu kapanggih-panggih jeung ente. Oh iya, rangkulan. Ente ieu bisa ka dieu sebab kumaha ye ente? Alhamdulillah kana neraka heula teh. Sakedeung jagana ngaberesan kreditan doang. Panas, waktu lain panas-panas deui. Geheng aing di neraka. Tapi pan itu dibersihan mana aing teu pantas ka surga. Oh nya, oh. Sia langsung pengen teu cek. Dongeng tanya di sorga teh beres kan. Tuh si anu karak datang tuh, woi, dadah ka dieu. Isi teh ka neraka neraka, aing rada kebal cek nerakana. Emang kurang gitu. Aduh, aing lah geus hese nyaritakeunana cek aing tukang ngoyag-ngoyag si Mbak cek. Kasarorga kabeh geus tah. Go aing nu istimewa mah nu tadi teu kudu dicaritakeun para aulia Allah, para ulama, para wah eta mah geus istimewa. Nah, kuari geus karumpul, kuari sorga. Gusti Allah di sorga teh nyabut ngalengitkeun ma fi sudurihim panyakit-panyakit nu aya di jero hate min gilin tina ngunek-ngunek kana bainahum fid dunya anu sok terjadi di dunia maka pan aya ngunek-ngunek. Urang naik motor net aya bae anu nyiap set goblok teh budak awas sia ku aing. Tungguan sia motor naon sia ku aing. Nah, disusul sia ku aing. Ngunek-ngunek ngaranna. Lamun sabar mah kan teh oh teh teh bae. Eta keur carita kendaraan. Urang ngawarung sia maju goblok teh budak. Awas sia ku aing. Kunaon sia kakarak ngawarung anyar maju aing henteu. Ah sia ku aing susul sia ku aing ngunek-ngunek ngaran. Tat urang kapanggih jeung hiji jelema nyana bangon sinis bae ka urang. Ah sia awas mun kapanggih ku aing moal diberes sia ku aing. Moal diberes senyum-senyum acan ngunek-ngunek ngaran. Aya di jero hate tah, aya syirik, aya hikdi dan lain sebagainya, penyakit-penyakit nu kos kitu nu mawa teu nyaman di dunia. Kiai ge mawa elmuna hampir teu bisaeun lantaran nyana ku takaburna ngunek-ngunek. Goblok kiai itu mah, kunaon kiai anyar keneh jadi kiai na kok kapake ai aing geus heubeul jadi kiai na henteu kapake awas sia ku aing. Hah, kapanggih dihajar sia ku aing. Kiai bae kos kitu untuk komo jawara. Ngunek-ngunek teh kos kitu. Ih, tolol eta si Mang eta. Ai batur diondang ai aing henteu. Jah, teh budak goblok jasa. Emang aing teu kadeuleu meureun kunyana pacar lain kiai meureun. Kek geura sia ku aing, diancam sia ku aing. Awas eta ngunek-ngunek eta teu nyaman tah kos kitu. Penyakit ngunek-ngunek mah tuh ti rakyat datang ke pejabat, ti santri datang ka kiai, araya kabeh ngunek-ngunek. Penyakit anu nomor hiji nu mantak dipuat di dieu ge. Tadi sorga mah dicabut ku Gusti Allah. Eueuh ngunek-ngunek. Eueuh syirik dengki pidik teu aya. Sanajan aya kelas di sorga, oh si anu mah di kelas hiji di surga Firdaus, si anu mah di surga Naim, si anu mah di surga anu. Eueuh ngunek-ngunek sanajan aya nu di handap panghandapna jelema di sorgana panghandapna henteu sirik ka nu di luhur. Nu di luhur teu takabur ka nu apa? Akur bae di sorga mah. Eueuh panyakit nikmat jasa di sorga. Eueuh penyakit hikdu, eueuh penyakit syirik, eueuh penyakit macam-macam teu aya. Pokokna mah geus nginah bae geus dicabut ku Gusti Allah penyakit nu aya di dunia. Geus berarti urang teh selalu sono. Eueuh hikdu eueuh nanaon. Selalu rindu urang hayang kapanggih deui, hayang kapanggih jeung anu hayang kapanggih teu aya ngunek-ngunek sanajan batur urang di kelas tu luhur, urang di handap atawa urang di luhur batur yana teu aya ngunek-ngunek, teu aya hasud, teu aya dengki, teu aya nanaon. Nikmat di sorga mah, di sorga tajri min tahtihal anhar, tahtihimul anhar. Bangunan ulah dicaritakeun, ulah dibayangkeun cara di Kelapa Gading, ulah dicaritakeun dibayangkeun cara BSD. Ah, tak mau naonan kadeuleuna doang ku urang indah, coba usah urang asup ka jero. Eh, WC geus teu dikrok-krok acan. Dia tilok dieusipan ku nyana. Nararangleg dan lain sebagainya. Ulah dibayangkeun ngeunah kurang horenganan. Eueuh nu ngeunah di alam dunia mah. Sapira bangunan kos itu di dunia mah eueuh nu nikmat. Cenah kelas 10 M, 10 M, sapira 10 M. Cenah aya anu 50 M, eh eueuh nu ngeunah di dunia mah. Rieuh nu aya. Ke di akhirat mah bangunanana batuna tina emas jeung perak. Tiga intina inten berlian. Teu kudu make lampu, tapi seluruh sinar-sinar lampu ti mimiti herang, caang, beureum, koneng, biru araya kabeh. Hese nyaritakeunana tajri min tahtihimul anhar. Di handapeun gedung-gedung urang sing korolok cai bisa ditambai. Urang keur cicing di luhur hayang cai ka luhur disintrekan doang kitu dicepret trek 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 cai naik ka luhur. Hayang cai naon, hayang cai susu aya, hayang cai arak aya, hayang cai naon bae tinggal trek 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 cai datang. Tajri min tahtihal anhar. Kuari ge urang nyieun sosorgaan di dunia teh. Cai sing kerelek, kadeuleuna mah cai padahal mah setrum kudu dibayar. Puyeng eta nu aya. Kadeuleuna cai eta ku mata mah padahal di jero hatena mah ieu budak beda teuing setrum ieu, waduh. Sosorgaan di dunia, di akhirat tajri min tahtihimul anhar. Di samping bangunan anu sakitu indahna, tangkal kayu dan lain sebagainya, urang teh di hadaman ku barudak-barudak widadari, wuh, ngagalendotan urang hayang nu kumaha aya. Saurang dibere 70, wah geus urang kieu bae ge. Urang pindah ti ieu beuteung ieu ka beuteung ieu, ti beuteung ieu ka beuteung ieu. Jeung eueuh capek-capek, sedangkan mah dipake jadi parawan deui, jadi parawan deui, jadi parawan deui, berubah-berubah beungeut ge isuk mah kos, kuari mah kos kieu, isuk kos kitu, isuk kos makin kasep makin geulis, makin kasep makin geulis. Henteu bur henteu angger beungeut urang poe ieu kos kieu, isuk lain deui, isuk lain deui, isuk lain deui. Ieu lah maha kawasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu penting iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, amal soleh, mantep geus pokona mah. Teu kudu hese-hese, la nukallifu nafsan illa wus, asal berangkat bae geus pokona sorga. Tinggal diperbaiki doang kurang kuari mah. Larangan-larangan titah ngeridit, titah diulah ngeridit, eta kudu dipiceunan. Besing ke mandi sorangan di ditu. Ngabersihan ngagosokan suku kudu dikreditan ieu ka suku-suku. Ih, emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi. Sing hade nyokot duit bank, sing hade deposito eta teh ribawi, ribawi nu kos kitu moal kebel di alam dunia teh. Diriweuhkeun ku nu kos kararitu, Masya Allah, hammuka ma maka. Tujuan anjeun kunaon ngariweuhkeun anjeun, ujung-ujung nama kapan paeh kunaon teu mikiran paeh. Nah ieu sing hade sakedeung urang dibere waktu. Nu penting alladzina amanu wa amilus sholihat. Naon perintah laksanakeun sa sempurna-sempurnana nu optimal usahakeun. Kemudian laranganna jauhan, asup ka sorga dibersihan tina berbagai penyakit, tajri min tahtihimul anhar. Ngomong urang kabeh di sorga kumaha ngomongna? Wa qalu alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ieu bahasa urang nu bakal dicaritakeun ku urang engke, digambarkeun ku Gusti Allah ngomong urang ke di sorga ieu omonganana. Urang kabehan asup ka sorga beuh nikmat jasa urang, pamajikan urang, anak jeung incu asup ka sorga. Buh munah. Bapak urang, bapak kolot urang kabeh, uyut urang, ujang ngawareng urang udag-udag siur. Wabeh ka sorga ka bondoroyot nikmat luar biasa. Tah, penyakit teh penyakit menurut medis ya piceunan obatan abeh mulus. Di negara lamun aya kafiran moal mulus kajen kuku mah ge patarik-tarik. Terus apa tarik-tarik? Hiji hayang nyieun masjid, nu hiji hayang nyieun kelenteng. Ribut. Nu hiji hayang nyieun mushola, nu hiji hayang nyieun gereja. Ribut pasti. Nu hiji hayang nyieun majelis taklim, nu hiji hayang nyieun jang pengajian Kristen. Kitu bae terus salilana. Nu hiji agama teh ngaharamkeun ngamenang ngawajibkeun make jilbab, haram lamun rurumbayan kos kuntilanak. Nu hiji ngakudukeun ngaulahkeun make jilbab, patarik-tarik. Patarik-tarik ya terus. Nu hiji ngaharamkeun mabok, ngaharamkeun minuman, agama nu hiji ngabolehkeun, ngamenangkeun. Agama nu hiji Islam ngateu meunangkeun judi, agama lain ngamenangkeun. Patarik-tarik terus moal aya beresna. Moal aya beresna. Tapi ieu lamun urang ningali di Indonesia sakir rapihna, beda-beda agama tapi hirup rukun. Masya Allah, dihijikeun secara batin ku Al-Qur'anul Karim, zahirna make Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Gagah teh Bhinneka dari Sabang sampai Merauke ngahiji. Wah eta, ya Allah, sabaraha pulau dihijikeun. Kuari deuk diacak-acak deui. Baheula Bung Karno mah deuk dihijikeun nagara teh, bahkan lain sakitu, Malaysia deuk dihijikeun jadi Indonesia. Terus kana jadi stop bae. Kuari mah malah diwilah-wilah. Pemikiran nu baheula jeung nu ayeuna can lila, can saabad-abad acan geus berbeda. Tapi tetap masih kene kerukunan aya. Mantap dicontoh orang Amerika ke Indonesia, orang Inggris ke Indonesia, Jerman, Jepang, deuleu kok rukun amat sih. Di mana mah ribut, aya permasalahan leutik, ekses leutik mah jadi ribut, tapi di Indonesia Masya Allah eueuh keributan, ditarompok kunyana orang bodoh. Bodoh orengan. Jadi eueuh kahayang. Jadi orang bodoh teh bagus. Bodoh teh bagus eta kos gitu. Geus bantu orang mah geus jadi hirup jelema bodoh teh alhamdulillahirabbil alamin. Ini nikmat teh ku bodoh mah tentrem. Teu nyaho di presiden keur boga naon, keur kumaha ieu ngalaksanakeun teu nyaho. Tanya coba kanu ngaji di dieu, sedang apa yang sedang dilaksanakan oleh presiden kita Jokowi? Oh nyaho. Malah aya malah nu nyaho. Coba rencana naon bupati urang, rencana naon bupati urang bae untuk melanjutkan pembangunan di Kabupaten Tangerang. Teu nyaho. Ora weruh. Ya wis lah, wong odop-odop bae. Ya di odop-odop. Teu nyaho, tapi tentrem. Tanyakeun ke urang Kabupaten Tangerang, urang Ketos, urang Putat, urang Pasar Kemis doang nu pinter mah. Heuh, APBD Tangerang sabaraha eueuh nya. Kemudian untuk PNS berapa, untuk pembangunan berapa, ABT berapa, hating teu nyaho. Ieu mah make hating. Geus pamungkasan pan eta mah make hating teu nyaho. Masya Allah. Eta kan ngaranna odob. Tapi tentrem. Kita nikmatilah bodoh kita. Sehingga jalan tadi bangun, iya itu masing-masing baik. Kajian teing sekolahan rubuh, iya tuh nafsi-nafsi. Tuh masalah teh ku bodoh tentrem. Tentrem. Mentak orang luar negeri teh ke orang nyorot bagus amat dengan label bodoh bisa tentrem. Ya tuh bodoh baik. Bodoh di orang memang kumaha gitu. Mana bodohna? Seorang presiden anu paling di alam bahasa Inggrisnya cuman Gus Dur. Berarti kan bodoh. Anu lain-lain mah bisa bae bahasa Inggris, tapi kan teu paseh. Bahasa Arab, bahasa Arab teu paseh. Tapi Gus Dur bahasa Arab paseh jasa. Nya nama bahasa Arab Baghdad paseh, bahasa Arab Mesir paseh, bahasa Arab Mekah paseh Gus Dur mah. Mun di Mekah kos orang Mekah, mun di Baghdad kos orang Baghdad. Kitu kene Inggris, Inggris kan aya dua rupa, Inggris Amerika, aya Inggris Inggris. Gus Dur mah di Amerika pakai Inggris Amerika, di Inggris pakai Inggris Inggris. Je kakarak hiji doang, ketika ka Jawa pakai bahasa Jawa. Deh, ya bahasa Indonesia na paseh. Nah, presiden urang ge palalinter tapi titah bahasa Arab coba. Kuari Jokowi titah bahasa Arab palingnya nyaho ye, naam. Naam, naam. La, naam la. Presiden lapar, naam. Presiden haus, naam. Bayaron, bayarin dong presiden. La, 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 la. Ah, iya. Artinya bodoh kan, berarti tidak menguasai. Lamun baheula Bung Karno boga bahasa nu paseh tujuh bahasa di dunia, paseh tujuh bahasa, Masya Allah, lain letik-letik jelema tujuh bahasa, bahkan bahasa tujuh paseh encan mejeuna can aya nu mahi kuari. Nah, iya berarti kan ini mah keur carita bodoh, boro-boro urang urang lembur cacakan para inohong nu di luhur menguasai bahasa Inggris, bahasa Arab henteu, menguasai bahasa Arab jeung Inggris, bahasa Jerman henteu, menguasai bahasa Jerman, bahasa Jepang henteu. Tapi pan Bung Karno mah ka Inggris pakai bahasa Inggris, Arab pakai bahasa Arab, kemudian ke Uni Soviet pakai bahasa ditu, kemudian Jepang pakai bahasa Jepang, Jerman pakai bahasa Jerman, Belanda pakai bahasa Belanda. Kumaha coba? Je, Masya Allah, mantap pinter Bung Karno teh sehingga bisa dihijikan dari Sabang sampai Merauke. Eta teh cuman lambang, horeng di jero nama aya Al-Qur'anul Karim, ngan can anggeus, encan anggeus sebab loba loba permasalahan-permasalahan. Nah, ieu mah keur carita ye moal anggeus-anggeus di hiji nagara lamun berbeda-beda, sebab eta penyakit urang kuari cicing di negara Indonesia. Ndek ieu penyakitna aya Buddha, ndek ieu penyakitna aya Hindu, ndek ieu penyakit aya Kristen. Jadi urang teu berdiri sendiri. Mantak geus we urusan agama dicekel ku para inohongna masing-masing, ku para pembesar, kiaina, kepalana, urusan negara kakara di demokrasi. Ke kiai cara kitu bener tah henteu? Wallahu a'lam bissawab. Pokona urang mah kitu baheulana. Sakitu bae tah Bang, jak kitu kaayaanana. Betah bae kieu terus kieu. Teu betah atuh tah urang perang tak naon. Je kieu emang siap perang. Yo boro-boro ndek ngebentuk negara jadi negara Islam nu tarohanana nyawa, mun paeh berarti sorga. Cacak-cacak awewe diperebutkeun. Weh, demi itil. Eta teu kira-kira di Indonesia mah. Ambo budak berani tarohana nyawa, teu kira-kira pada tah. Nah, demi limbah, demi dunia atau komo ieu deui demi surga. Lamun geus derna saha nu mundur? Ih, atuh mah kumaha gitu. Ngan kulantaran encan mejeuna kebe lalaunan, lalaunan ke di dulu situasina. Ieu mah keur carita, ieu urang ngaji ngan sakadar dibaca, dihartikeun, dilaksanakeun moal. Sebab naon? Andai kata urang ngalaporkeun anak urang bae atau tatangga urang bae, kawauh urang misalnya lapor ke kejaksaan. Ada apa, Pak? Lapor, Pak. Ya. Bahwa tetangga saya yang bernama Khalid murtad dia, Pak. Je, lu kenapa ngelaporin yang begitu? Atau itu mah udah biarin aja. Enggak, Pak, coba mohon ditangani. Kagak ada duitnya itu mah. Enggak usah, enggak usah dilaporin. Udah gitu mah udah keyakinan mah enggak usah. Enggak ada duit. Laporan ke sini yang harus ada. Iya, kan gitu. Nah, lamun nyana dilaporkeun ka nu berwajib diinterogasi, manehna tetep bae nyicingan di agama na yani murtad, kutila, bunuh. Kuburanana teu meunang dihijikeun jeung kuburan muslim, haram. Hijikeun jeung kuburan para murtadin murtadin. Lamun nyana setelah ditanya teta naon gitu ngaranna dibere hidayah ku Gusti Allah asup Islam de wa in aslama soha wa turika. Nyana asup Islam deui ternyata cek janda bener kura keur kapeungteureman mata hate orenganan keyakinan pangeran teh itu Tritunggal atawa patung jeung sajabana salah orang pangeran ma allazi khalaqas samawati wal arda soha sah maca dua kalimat syahadat wa turika ante. Wakil cek sakal ma la yuqbalu islamu in irtada ila kufrin khafiyin. Teu bisa diterima Islamna seseorang baik lalaki maupun awewe nu murtad. Lamun murtadna ila kufrin khafiyin kana kufur khafi, contohna kazana jaqati kos kafir zindik. Kafir zindik mah kafir anu lahir nama Islam tapi batin nama kafir. Masya Allah, Masya Allah. May yazharul Islam wa yukhfil kufra. Zahir nama Islam, horenganan keyakinan nama kufur. Ai di zahir nama biasa be sumuhun dauh. Mun keur nyaritakeun Islam atau Islam biasa be biasa, tapi horeng di jero hatena mah kayakinanana bahwa pangeran teh lain Allah atawa boga keyakinan bahwa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain rasul teu percaya, atawa jana boga keyakinan bahwa di agama Islam teu diwajibkeun salat atawa eta minuman keras teu naon gitu ngaran teu haram, zina teu haram, tapi nyana ieu nyumput zahir mah tetep bae Islam rapi, bahkan make kopeah. Buh, bagus jasa kopeah ge pang mahal. Kopeahna bagus, bajuna bagus, celanana bagus, kendaraanna bagus. Masya Allah, horenganan jero nama kropos, horeng beulemeun Allah. Urang ngeri tah lamun kos kitu. Urang lamun ngaca beuh bagus amat ya awak. Sakieu mah aing kasep, sakieu mah aing geulis, sakieu mah aing perlente bagus jasa, kapinteran aya dan lain sebagainya. Aju bagus bajuna, beuh komo make jas pohara jasa, dasina, beuh sapatu lagi geus eueuh tanding. Masya Allah boga kendaraan mewah, tapi horenganan batinna mah batinna teu percaya ka Allah, horenganan bakal jadi suluh neraka. Naudzubillah min dzalik. Tapi urang mah ngaca. Allahumma kama ahsanta khalqi fahasin khuluqi, jampe ngaca. Gusti sakumaha Gusti ngasepkeun jeung ngabaguskeun kana dedeg pangadeg abdi, pangkasepkeun hate abdi Gusti. Jang naon dedeg pangadeg jeung rupa kasep jeung gagah aya hate teu kasep. Di antarana aya rupa kasep dedeg pangadeg hade tapi di jero hate hayang korupsi. Pan eta ngaranna beulemeun. Jang naon Gusti ieu awak sakieu mah perlente bagus kasep beuh di deuleuna dihareup sieun digigir lenggi bagus we pokona mah ieu mah geus eueuh cawadeun we horenganana di hatena mah beuki zina. Naudzubillah min dzalik, beulemeun Allah. Urang lamun neuleuh zahir doang mah kuari neuleuh zahir setiap urang ka kota ka perkumpulan nu dideuleuh teh zahir bae. Geulis sama tuh si budak karawangna di mananya, mulai nomor HP na sabaraha, coba-coba ku engke di HP neuleuh zahir. Kapanggih deui jeung lalaki kasep amat teh si jelema urang mana. Neuleuh urang selalu neuleuh teh zahir bae, sebab pagawean urangna pagawean zahir. Ketika urang sering ngurusan batin, Ngalalempeng batin anu tadina can menuju Allah secara mulus, dikaallahkeun secara mulus, dimurnikan, diikhlaskan, diusahakan terus be per hari, per hari, per hari, per hari, per hari. Ketika manggih jelema engkena nu dideleuna, nu dideleuna lain zahirna, batin. Sebab pagawean urang mah batin. Ketika manggih jelema kasep amat tasinya, wallahu alam batinna eta budak bagus teh. Sebab pagawean urang mah batin. Duh, ketika deuleu jelema geulis, geulis amat tasi nyawa hatena geulis apa henteu, sebab urangna boga pagawean batin. Kos jelema tukang kawin, kos jelema tukang kawin eta teh pikiranna ka dinya bae. Mun manggih awewe, wih bagus amat, jerona kos kumaha nya. Kabayang we ku jana. Potonganna panjang apa bulat gitu maksudna teh. Jadi eta eta pikiranna kos kitu bae. Jadi sapikiran sapikiran nu mantak lamun aya kiai asana geus eueuh batur amat. Kunaon eta? Ja kiai mah ambalayah, ja ustad mah ambalayah. Anu ndek diprofesorkeun ambalayah, doktorkeun ambalayah, dokterandes mah komo beuh ngalidak. Tapi kunaon ngomongna asa geus eueuh pibatureun ieu teh jangka Allah teh, batinna nyana nempo si ieu lain, si itu lain, si ieu lain, si itu lain. Ji, itu kan sekadar kukumpulan di partai mah bau ambualaya. Ngalidak. Ngaleuyah. Bahasa pohara tah bahasa. Ngas ngaleuyah teh beu budak. Blok di panto, blok di juru, ngalayah di tengah imah. Beu ka jalan-jalan geus teu kawadahan. Eta geus itu. Nu ngebatur di partai ambalaya, ngebatur di organisasi ambalaya, tapi nu deuk ngabatur jalan ke Allah anu ikhlas, mun magahan ngaji ikhlas, mun silaturahmi ikhlas, mun sedekah ikhlas, mun sagala rupa ikhlas, ieu ngeunaheun diajak berjuang nage lantaran ikhlas. Eueuh kadua ti Allah, eueuh duniaan, eueuh agungan, eueuh mulian, hiji bae Allah ngeunaheun diajak berjuang. Tapi kan saha mantak keung eueuh pibatureun nu ditempo batin. Tuh sapikiran-sapikiran kan jelema teh tah ieu urang lamun kuari mah mikiran dedeg pangadeg awak bae, papakean bae, neuleuh batur ge kitu bae, rapih amat, bagus amat, hebat amat kitu bae. Lamun urang kuari teh dunia bae, neuleuh batur ge dunia bae, aing sakieu, situ sakoma, situ sakoma, situ sakoma, kaukur ku aing kajian ku kumaha ge. Dah budak sampai tukang bakso dibeli jeung huluna ku aing atuh ngukurna ka tukang bakso. Tah eta teh kan ukuranna mun dunia kos kitu bae. Tapi lamun urang ka Allah di dalam batin gok jeung hiji jelema rapih amat zahirna, batinna kumaha, wallahu alam, hanya Allah anu uning. Ketika kapanggih jeung kiai beuh hebat amat, wallahu alam batinna. Ketika kapanggih jeung pejabat, Masya Allah, beuh bajuna ge wah beuh pohara, sepatu ge geus teu meunang kakotoran saeutik-eutik acan, asal kakotoran saeutik bae wih jadi mah kahadamna susut, beuh geus teu daek dibuka-buka acan susut. Masya Allah, dasina pohara, kasep, ganteng, gagah, pinter, wallahu alam zohirna. Sedangkan lamun si eta zohirna beres, nagara beres, zohirna teu beres, nagara acak-acakan. Selalu ke batin, pagaweanana batin ke batin, pagaweanana urusan dunia mungkin memandang jelema dunia, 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 pagaweanana kawin bae memandang na eta deui, eta deui, eta deui, eta deui, eta deui. Teu meunang manggih susuna gede, Masya Allah, dadamelan Gusti mantep amat. Terus sapagawean, sapagawean, ya Allah ya Rabb nya. Nah ya, jelema zahir nama Islam tapi batin nama kafir. Nah, eta la yuqbalu islamuhu in irtada ila kufrin khafiyyin. Ketika manehna dilaporkan, kemudian diinterogasi, ditanya sedetail-detailna, nyana ternyata horeng, zahirna doang Islam, batinna mah kafir, bunuh bae. Wa batin yatin jeung kafir bangsa batin. Kafir bangsa batin mah teu kanyahoan kurang lamun can disedek. Begitu disedek ternyata kakara kanyahoan, nyana ngomongna percaya Al-Quran teh kalamullah, cuman di jero Al-Quran teh aya batinan. Nu dimaksud ku Quran mah batina, zahirna mah sapira zahir geus sapira Quran cek nya teh. Leuh atuh dicekel ku nu teu boga wudu, ku nu junub ge atuh sapira Quran, janu dimaksud nama batina eta mah ngan sakada zahir. Sapira Quran mah menang nyetak di perusahaan, di percetakan, eta mah kertas ditempelan ku huruf, zahirna ngan sakadar sakitu. Nu dimaksud ku Al-Quran mah batina. Geus Quran secara zahirna mah oh nanaonan ditincak ge masalah. Ieu kan ngaranna batinnya bunuh bae kos kitu, bunuh kos itu mah. Masya Allah, loba tadi urang geus kos kitu. Nek naon saralat budak lah tuh cukup bae di Allah mah zikir bae, zikir wala zikrullahi akbar. Yakin zikir ke Allah leuwih gede tibatan salian zikir jeung salat jeung puasa. Ngahartikeunana kos kitu enggeus maningan ge tewa ku polisi, bawa ke kejaksaan, dia sia murtad ieu teh, ieu endek tobat henteu. Ketika henteu tobat, bunuh bae, selesai permasalahan. Zikir mah zikir ilallah, la ilaha illallah, la ilaha, salat henteu. Iya kos kieu bu. Tarekat hakekok nu kos kieu. Ieu korek geus mulai deui di unggal kota aya nu kos itu. Oh hakeuk hakeuk hakeuk. Ja ndek jara di wali dek ka Allah teh henteu kudu ngaganggu batu. Buh ieu mah tengah peuting di zikiran nanaonan. Nanaonan. Eueuh ti baheula ge kikituana. Eueuh dek ka Allah teh sorangan bae. Dina nalika babarengan ge lalaunan bae atuh zikir dilempengkeun ka Allah. Ujung-ujungna eta kos kitu guru zikirna. Pamajikan sia geulis wayahna sodakohkeun ka mama. Aduh, ieu maneh sodakohkeun pamajikan ka mama sarua jeung perang fisabilillah. Goblok teu coba eta. Geus mendingan laporkeun, bawakeun polisi, geus pokona tikem bunuh kos kitu. Teh batinnya. Aya jelema murtad kemudian boga anak, ya status anak na kumaha? Wa waladul murtadi, ari anak jelema anu murtad ini naqada qablaha au ba'daha, lamun kain ikod kabundel kajadian ieu anakna memeh murtad atawa entes murtad, wa ahadu abawaihi muslimun, salah sahiji bapakna muslim, wa muslimun Islam. Zaid jeung pamajikanana agamana Islam, kemudian Ki Zaid murtad, kabeneran ieu pamajikanana keur hamil atawa Zaid jeung pamajikanana kagamana Islam, kemudian memeh memeh hamil pamajikanana, Zaid murtad. Tak eta teh anak nu memeh Ki Zaid murtad can aya, atawa ketika Ki Zaid murtad geus hamil, atawa ketika Ki Zaid murtad nyana geus lahir, kumaha eta kos kitu tetep anak nama muslim bae, sebab salah sahijina Islam. Murtadani atawa Ki Zaid jeung pamajikanna murtad duanana, Zaid jeung Nyi Sarwiti rumah tangga, kemudian Ki Zaid jeung Nyi Sarwiti na murtad, waris hade di dunia khususnya Indonesia, khususnya pisan Tangerang. Geus mulai loba anu diberean duit cala anu gerakan di zaman LB Murdani ya, Supermi ya, duit dan lain-lain sebagai kuari duit dan lain letik-letik duit, aya anu dibere 10 juta, aya anu 50 juta, aya anu 100 juta di Kabupaten Tangerang, di Kabupaten Tangerang. Aya anu geus dibere 100 juta diterima, terima. Asup Kristen, asup Kristen. Na'udzubillah min zalika, min zalik. Aya diterima 100 juta aju nyana meuli imah terus we nyana ka gereja, tapi di imah salat Allahu Akbar, kayak paminggu ka gereja, kayak di imah mah salat. Sia kunaon ieu kikian eh zahir dong usaha hese aja aing mah zahir ka gereja lah hararese jasa usaha ieu hese. Aing mah tetep hatena mah Islam, aing ka Allah tetep di jero gereja ge aing mah Allah Allahan ieu terus bae aing mah. Tah ngan aing mah ka gereja teh aing mah duit 100 juta doang, ke bulan hareup ge datang deui ke 100 juta ieu. Geus we pokona mah teh kumaha kos kitu, wallahu alam. Aduh Gusti Allah, Allah. Ini Indonesia ya, ya. Tangerang, Tangerang, Tangerang. Tangerang mah Tangerang, ulah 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 jauh-jauh, ulah jauh-jauh Jakarta, Semarang, Yogyakarta, ulah. Tangerang geus mulai. Aya nu dibere beas doang rutin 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 tapi tetap kuat. Aya nu dibere duit 10 juta tapi tetap bae kuat. Aya nu dibere duit 10 juta keluar tina agama Islam di Tangerang ya. Aya nu dibere 50 juta, aya nu dibere 100 juta. 100 juta. Masya Allah. Usaha ngojek bae ti baheula. Mau ararese jasa cekena. Oh, kok mau ganti presiden ieu parah cekena. Wah, atuh sia mah presiden sasaha ge parah mah ieu asana emang kitu beureun aing mah. Oh, potongan sugih beureun aing mah. Eh dibayar 100 juta, terima. Eh ka gereja biasa. Biasa jana ilu nyanyi biasa. Woi, biasa. Tapi barang ka imah salat. Allahu Akbar. Wih, Allahu Akbar. Udah hebat eta budak sebenarnya. Eh sakitu mah lumayan tah. Ya, eta kos kitu eta kalakuanana eta tetep teu bagus. Ieu kieu. Zaid jeung Sarwiti teh murtad, anakna kumaha? Fa muslimun. Wa fi qaulin cek sakaul mah murtadun, wa fi qaulin kafirun asliyun, cek sakaul mah kafir asli. Berbagai kaul-kaul kaul eta mah engke urusanana di negara. Mantak kitab ieu mah kitab negara. Kos Fathul Muin, kitab Fathul Muin teh jang diterapkeun di sebuah negara. Eh urang mah jang sehari-hari mah tah Sapinah, Riyad, Takrib. Lamun geus caritakeun di Fathul Muin jang diterapkeun di negara. Termasuk ieu di negara. Lantaran negara na urang mah kos kieu atuh geus bae urang padu nyaho bae. Kurang kuari mah teu bisa ge masalah ieu mah ngaji kos kieu teu bisa ge masalah. Geus ngajina ge datang diuk reup. Eureun karek hudang deh masalah. Sarua jeung ngayomkeun ka guru masing-masing bae gurunya. Guru-guru atuh kula-kula. Los wasia bae. Qultu teksib kuring al azharu murtadun, cek al azhar murtad. Wa naqala al iraqiyun al ittifaq ala kufri. Cek ulama bangsa Iraq ittifaq kana kufurna. Wallahu alam. Wallahu alam bissawab.